الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sababaraha wengi nu parantos kalangkung, urang nyarioskeun bab elmu teh anu amisna hungkul. Nah, ayeuna ieu rada haseum sareng pahit imah. Ieu nyarioskeun elmu tapi ieu teh duka haseum duka pahit. Lamun buah-buahan haseum jenana biasa nama eta teh anu melakna keur baeun teh. Jadi buahna haseum. Lamun buahna pahit digaparia eta teh melakna keur pasea. Jadi lamun buahna amis cenah melakna bari seuri teh. Nah ieu mah ieu tinggal ieu teh duka haseum duka pahit duka peuheur ieu. At-tarhib min ta'allumil ilmi li ghairi wajhillah. At-tarhib, tarhib rahaba yurahibu. Jadi cek urang mah ieu teh masihan berita anu pake pikasieuneun. Nyarioskeun anu pikasieuneun, pikamelangeun, pikahariwangeun. Keur jelema anu miar elmu tapi henteu karana Allah, henteu karana Allah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampiti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dauhan Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama ilman, man ta'allama sing saha jalma anu nyiar ilman kana ilmu, man ta'allama sing saha jelema anu diajar neangan ilman kana ilmu, man ta'allama ilman sing saha jelema anu ngaji kulantaran hayang boga ilmu, mimma yubtaqa bihi wajhullahi ta'ala, tina ilmu anu kudukna teh ku eta ilmu neangan karidoan Allah. Sing saha jelema anu neangan ilmu, neangan ilmu eta teh kudukna karana Allah. Tapi dibalikkeun, la yata'allamuhu, la yata'allamuhu, henteu ngaji manehna kana eta ilmu, henteu neangan manehna kana eta ilmu, illa liusiba bihi aradam minad dunya, illa liusiba angin supaya meunang bihi ku eta ilmu teh aradam minad dunya, bagian tina dunya. Jadi sing saha jelema anu neangan ilmu kudukna ieu ilmu teh diajikna karana Allah. Nah, ieu mah ngajikna teh kulantaran aradam minad dunya, kulantaran hayang dunya. Maka lam yajid 'arafal jannah yaumal qiyamah. Lam yajid, moal mangihan eta jelema anu neangan ilmu karana dunya teh arafan minal jannah kana angseukna surga. Jadi jelema anu ngaji henteu karana Allah, jelema anu neangan ilmu karana dunya, maka moal meunang angseukna surga. Eta teh bahasa, bahasa Rasul jika kitu. Lamun jelema henteu meunang angseukna surga, komo asukna? Ambeuna ge teu kabagian. Jadi komo ka surga na moal? Nah, jika dina dongeng teh, jika dongeng aya jelema anu keur ngagebrasate
karena gebersate atau jelma lapar ngaliwat ngangse karena hasil nasate tuh menisil ngitie sate cek anu ngaliwat teh tuh menisil ngitie sate tengah dahar mana ngaliwat seni teh hukum cek anu dagang teh bayar teh eta teh sate urang teh mana geus menikmati teh seunitna. Untung eta anu ngaliwat teh jelema pinter. Begitu titah mayar seungitna ngodok karena saku dikeresek-keresek duit ka dengen teh maneh. Heeh, tah eta duit kurang eta geus lunas. Jadi satekna seungit hungkul duitna dikeresek nawe hungkul. Lunas eta jelema pinter. Jadi begitu ada keresek-keresek-keresek. Nah, kadangnya kemana itu? Benar, kita duit halus ya. Lunas, terus kadangnya. Nah, jelema anu niangan ilmu na karana dunia, bujeng-bujeng make lebet ka surga, seungit tadi mau ka bagian surga. Ku jauh-jauh nanti. Di urang, sok seueur jalmi anu nilai ilmu, anu malui eta Pak Haji. Wanti-wanti ka para pencerama hayang pinter, hayang boga bisa maca hadis, hayang bisa ngadalil kurantaran deuk dakwah, deuk tabligh terus dihargakeun. Duh astagfirullah. Rarasaan mah cik manehna, rarasaan mah eta teh profesional. Padahal upami disadurkeun kana agama astagfirullah. Maka nu kitu taun borong make lebet ka surga seungit lagi moal kabagian kitu dawuhan Rasulullah. Rawahu Ibnu Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Ibnu Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahihun ala syartil Bukhari wa Muslim. Wa qad taqaddama hadis Abi Hurairah fi awal bab Dhiya. Parantos dipayun aya hadis anu diriwayatkeun ku Abi Hurairah dina babria dauhana na rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu. Rajulun aya jelema ta'allama al-ilma anu manehna nyiar ilmu wa 'allamahu jeung magahkeun ka batur wa qara' al-qur'an jeung manehna maca kana al-qur'an fa utiya bihi terus didatangkan eta jelema anu nya anu eta maca Quran teh fa'arafahu ni'afahu fa'arafaha terus masikeun Gusti Allah kana nikmatna ka eta jalma terus manehna ge nyaho kana eta nikmat teh narima kana eta nikmat qala engke ditaros ku Allah di yaumil qiyamah pama amilta fiha pama amilta fiha. Cik, dauhan Allah engke di yaumil qiyamah pama amilta naon anu dilakukeun ku maneh fiha dina eta ilmu jeung maca Quran teh. Qala cik eta jelma ta'allamtul ilma wa 'allamtuhu. Gusti abdi teh nyiar ilmu masantren sakola ku abdi diburukeun deui abdi janten guru kula wa qara'tu fikal qur'ana malihan abdi maoskeun fika karana Gusti al-qur'ana kana qur'an qala dauhan Allah kadabta bohong sia ngomong teh walakinnaka tapi maneh mata alam tak ngaji jeung sakola teh liuqala alimun maneh hayang disebutkeun jelema pinter wa qara'tal qur'an jeung maneh maca qur'an liuqala huwa qari'un supaya maneh diomongkeun ieu mah qari hebat pakon kila entong nakek minta ganjaran apa geus diomongkeun ku jelema baheula maneh di alam dunia maneh boga ilmu teh hayang disebutkeun pinter pan jelema sanes sarahayu disebutkeun pinter ka mana ku hebat ku pinter teh maneh ngaji Quran kulantaran hayang disebutkeun jadi qori hebat pan geus diomongkeun ku jelema eta mah qori internasional
Ada makore hebat. Tong metang ka jalan ka kana, da maneh mah hayang nagi kitu pantes diomongkeun geus taburuhan maneh kitu. Maka dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa umira bihi, terus diperintahkeun malaikat mawa eta jelema fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar, terus digusur sukupna bari disungkrut beungeutna akhirna dialungkeun kana neraka. Wastaghfirullah. Ya hadis ieu peuheur pait asem ieu. Hah? Ieu mah ngajorngeng pisan. Ngajelem. Maneh baheula diajar ngaji Quran lain karena Allah, hayang disebutkeun qori hebat. Maneh baheula diajar di pasantren lain keur amalkeun hayang disebutkeun jelema pinter, terus diomongkeun ku jelema mah. Deuk naon make minta buruhan ka kami. Akhirna diparentahkeun tewak ka jelema, digusur ku malaikat alungkeun kana neraka. Astagfirullah. Astagfirullah. Ye melang hariwang Pak Haji sanyana keur santri mah nya untuk memberikan semangat, terkadang urang sakola lain hayang ilmu, urang hayang ijazah. Emang nu penting boga ijazah geus bisa jeung teu mau urusan. Terkadang urang sakola kulantaran neangan ijazah, geus boga ijazah mah urang babari gawe kitu lah. Padahal ceuk Pak Haji lamun hayang sakola neangan gawe mah teu kudu sakola, neangan gawe mah jalan di balolong omeane geus sareng atuh. Digawe nyeureuh. Astagfirullah. Runtah pabalatak akutan ari hayang gawe mah. Lain hayang gawe sanyana mah hayang duit tah. Jadi lamun ya dauhan Rasulullah, lamun urang neangan ilmu kulantaran ayeuna urang loloba nu apa do. Hayang ngajar supaya diburuhan, hayang ngajar supaya meunang duit gitu. Tah eta anu mata ngajadikeun bedana antara ulama nu kapungkur sareng ulama nu ayeuna teh. Kapungkur saemut Pak Haji, para kiai, para ulama di pasantren tebih pisan. Astagfirullah. Nu namina ajengan teh bujeng-bujeng mah hayang diburuhan, bujeng-bujeng mah hayang dibayar. Astagfirullah. Kapungkur mah laras-laras billahi ta'ala karena Allah ta'ala. Al-hadis wa ruwi'an Ka'b ibn Malik qala, diriwayatkan tampiti Ka'ab bin Malik qala dauhanana sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, simkuring kantos ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadauki Rasul, man talabal ilma, sing saha jelema anu nyiara ilmu, liyujariya bihil ulama, maksudna yujariya teh yumasia, kulantaran manena hayang disebutkeun ulama, au liyungariya bihis sufaha, atawa manena nyiar ilmu teh kulantaran jelema-jelema anu barodok supaya hormat ka manehna. Hayang disebutkeun ulama, jelema anu barodok hormat ka manehna. Wa yasrifa bihi wujuhan nas, jeung supaya jelema memperhatikeun manehna, oh ieu mah ulama besar, oh ieu mah kiai bener, tinggalikeun jubahna ge hebat, sorban lagi hebat. Lamun nyiar ilmu kulantaran hayang disebutkan ulama, kulantaran hayang tampil di tengah-tengah jelema anu bodoh supaya diperhatikan ku jelema, maka adkhalahullahu nar, bakal ngasupkan ka eta jelema Gusti Allah annar kana neraka. Anu mawi sering diuningakeun ku Pak Haji masalah anggean. Henteu jadi patokan. Kade ulah nyebutkeun lamun geus tarana hideung, janggotna panjang, calanana ngatung, wah imam pasti ka surgana ge tereh. Urusanana surga jeung tarana hideung. Da jelema ti dagor ge tarana hideung. Eueuh urusanana jeung tarana hideung surga mah. Eueuh urusanana jeung janggot. Naon urusanana surga jeung janggot? Naon urusanana surga jeung ngagantungan ngaguntingan calana sampai ka ngatung? Gak ada.
Dugikan dina hadis, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah mah ningali kenjangot ngajing hideung tarang anu bakal ditingali ku Allah mata hatena jeung amalna. Eta nu bisa ngajajakeun ngababarikeun diasupkeun ku Allah ka surga. Nah marukan ken lamuntaran hidung jangwat panjang jalana ngatung kulantaran hayang disebutkan ustad tedoraka gitu. So kurang make baju gamis sorba beh disebutkan ustad kubatur. Nah alus gitu nyamening ustad make calana blujin daripada make baju jubah hayang disebutkan pang ajengan anak hartosna eta tos teu aya karena Allah anu kitu. Ieu upami dikembalikeun kana hadis dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabirin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ta'allamul ilma lituba uhud litubahu bihi ulama la ta'allamu al-ilma omat marane ulah neangan ilmu litubahu bihi ulama kulantaran hayang maduan hayang ngaluhuran maneh bihi ku eta ilmu teh ulama ka ulama wala tumaru bihi sufaha jeung omat maneh ulah nyiar ilmu kulantaran hayang dipuji ku jelema anu bodoh. Wala tukhayyaru bihil majalisa jeung omat anjeun ulah sok milih-milih majlis ulah sok milih-milih riungan. Paman fa'ala dalik sing saha jelema anu ngalakukeun kana pagawean anu tilu dieu teh. Hayang ngaluhuran ulama supaya jelema anu bodoh tungkul ka manehna atawa dina hiji waktu manehna milih-milih majlis maka dauhanana paman fa'ala dzalik sing saha jelema anu ngalakukeun ka dinya annar annar maka neraka neraka bagianna kitu dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon takhayyaru bihil majalis ulah make milih-milih majlis ah ieu mah jika anu menangna mang nana moal pati ka harti ya maka teu datang manehna telepon di otang ku gubernur jeung bupati tah ieu mah rada ka harti meusan datang manehna jadi lamun aya ajengan geus dipilih kitu tah ieu mah rada ka harti meusan ieu ampukna darah kanor jigana bareng dionang ku mang nana ah ieu mah teu pati ka harti euy api-api lah manehna nu kitu ngaranna takhayyarul majalis milih-milih tempat ngaji maka dauhan Rasulullah fannar annar neraka neraka bagianna lamun geus ngalakukeun jiga teh. Wa ru'an ibni Umar 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam diriwayatkeun tampi ti Umar tampi ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man talaqal 'ilma sing saha jelema anu neangan ilmu liubahia bihil ulama kulantaran hayang nyaingan hayang aluhuran hayang maduan manehna ku eta ilmu neta ka ulama wa yumaria bihis sufaha jin hayang meangan pamuji ti jelema-jelema anu barodo awliya sifa wujuhan nas atawa keur mengkolkeun beungeut-beungeut jelema jeung urang mah supaya diperhatikeun ku batur maka pahuwa finnar jelema anu neangan ilmu jiga kitu eta teh pik neraka yeuh bahwa binna warwi'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ta'allama al-'ilma liubahiya bihi al-ulama wa yumariya bihi as-sufaha wa yasrifa bihi wujuhan nas adkhalahu Allahu jahannama man ta'allama al-ilma sing saha jelema anu neangan ilmu liubahiya bihi al-ulama kulantaran hayang maduan manehna hayang ngaduan hayang ngaluhuran ku ilmu neta ka ulama wa yumariya bihi as-sufaha jeung kulantaran neangan pamuji as-sufaha ti jelema-jelema anu barodo wa yasrifa bihi wujuhan nas jeung supaya meunang perhatian ti masyarakat
adkhalahu Allah jahannam, bakal ngasupkeun ka jelema anu kitu Gusti Allah kana neraka jahannam. Jadi lamun urang dengan ilmu kulantaran hayang geuh Abdul Somad mah teteh kali ku aing sikat. Urang hayang diagung-agung ku masyarakat. Masyarakat supaya memperhatikan urang, maka jangan diharap bakal boga pahala. Nu kitu mah bakal dilebetkeun kana jahanam kitu dawuhan Rasulullah. Geus sabere hadis ieu. Ye pait kabeh atawa keur sawar ieu. Waduh, astagfirullah ya hadis. Penting ieu mah teu kabeneran ngalapar ya unggul ya. Wa anibna Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tampi ti Ibnu Umar, tampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawhana nakia. Man ta'allama ilman bi ghairillah. Sing saha jelema anu neangan ilmu lain karana Allah. Man ta'allama ilman bi ghairillah. Sing saha jelema anu neangan ilmu lain karana Allah. Aw arada bihi ghairallahi, atawa ngamaksud manehna ku eta ilmu teh ghairallah. Sanes milarian karidoan Allah, paliyatabawa mab'adahu minan nar, pek gerak merenahkeun tempat diukang ke dina neraka. Paliyatabawa ayliyajlis wa yanala hissatahu minal iqab. Paliyatabawa mab'adahu minan nar, maka gerak nyiapkeun tempat kali ke dina neraka. Lamun nyiar ilmu lain karena Allah, mata kadeta kedah diperhatoskeun eta yang hafid jang adi ulah hayang jadi dukun. Ah, ai jadi pegawai negeri mah leutik aing mah jang adi meuning ge aing mah jadi ahli hikmah lah. Ahli hikmah mah jelas amplopna teu make pamulangan. Dek nyalonkeun bupati geus datang ka jang adi. Padahal jang adi lain jeung sang tafsir deui saena. Iya, ieu mah tafsirna beda ieu mah. Tafsir hikmah. Jelema anu hayang jadi gubernur datang, hayang jadi bupati. Lamun urang geus nyata kitu, maka dawuhan Rasulullah siapkan ka tempat maneh dina neraka. Maka kembali deui urang nilari ilmu teh estuning kedah karana Allah. Anu kahijina mah eta ta paling teu urang bener ibadah. Leuwihna ku urang bejakeun ka batu. Leuwihna ku urang padahkeun ka batur gitu. Rawahu At-Tirmidzi wa Ibnu Majah ila huma min Khalid an Khalid ibn Durayk an Ibn Umar wa lam yasma' minhu wa rijal isnadi huma thiqat. Wa an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Tampiti Ibn Abbas, tampiti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawhanana. Inna nasan min ummati sayatafaqahuna fid-din yaqra'una al-Qur'an. Inna nasan min ummati sa'nyana nasan kelompok jelema min ummati ti umat kami sayatafaqahuna fid-din engke manehna bakal memperdalam tafaqquh teh bakal memperdalam kana ilmu agama. Yaqra'una al-Qur'an, manena rajin maca Qur'an. Yaquluna ngomongna kieu na'til umara. Urang datang ka bupati, urang datang ka gubernur, urang datang ka menteri. Panusibu min dunyahum wa na'tazzu lahum bidinina. Engke lamun datang ka bupati, datang ka gubernur, datang ka menteri mah nusibu min dunyahum engke urang munang dunyana wa na'tazzu lahum bidinina jeung urang engke ngagungkeun ngibarkeun di hareupan para menteri jeung para gubernur para bupati kana agama urang kitu. Niatna kitu wala yakunu dzalik padahal moal aya eta dina kenyataanana mah jiga kitu. Kama la yujtana minal qatar illa syauq. La yujtana minal qatar illa syauq. Eta paribahasa. La yujtana teh moal bisa metik, moal bisa ngalak tah. Ijtana yajani. Moal bisa ngalak tina tangkalna minal qatar. La yujtana moal bisa ngalak minal qatar. Ma makna al qatar? Ari qatar teh istilah urang Arab eta teh kai nu kadurung.
atawa aya tatangkalan anu cucukan piceung cucukna parakeun ka unta qatar dina bahasa Arab. Jadi kamalajjan minal qatar illa syauq, secara manana ngumpulkeun sesa-sesa kahuruan moal manghina naon jual paku eta anu nyogak ka manehna. Kadarikna kitu teh la yujtala min qurbihim, moal bisa meunang tina deukeutna jeung para pejabat, illal khataya angin milu salah gitu. Jadi deket yang pejabat teh moal tamah bener kalah kata masalah dawuhan Rasulullah anu matak diurangnya majlis ulama kade ayo majlis ulama lain ulama tetep majlis da pengurusnya lain ulama majlis na hungkul matak majlis ulama teh ketua na biasa nama ya. Di muda di kecamatan Margasia ya ketua majlis ulama itu ketua gapensi, ketua majlis ulama itu ketua gapensi, eh gapensi itu pengusaha itu konstruksi, ayah ketua majlis ulama itu. Jadi majlis nahungkul lain ulama dari jero nama ulama na sabar hiji mata. Ayah kalakna terkadang majlis ulama telamun pemerintah ngaluarkeun keputusan, maka majlis ulama ribut kabeh dengan dalil anu kira-kira ngamenangkeun. Emut kamari di Arab Saudi ketika raja mutuskeun bahwa istri kengeng nyupiran mobil, istri kengeng nonton sepak bola gitu. Wah. Maka dina TV teh hampara sabanungi eta ditaros ka para ulama-ulama besar di Arab Saudi teh. Naon jawabna? Al aslu fil asya al ibahah. Itu bisa bae jawabna. Asal sesuatu teh mubah, meunang. Meunang eta ge awewe di nyupiran. Meunang awewe nonton sepak bola. Padahal baheula mah kenceng lagi berasa teh katurunan. Nah anu garalah di Arab oge bangsa nu galede kitu mah Abdurrahman As-Sudai eta mah geus teu galak eta mah da si cahelan teh nu galak mah nu ngincar keneh tah di masjid-masjid da leutik maka ditewakan tah ngaji pemerintah Arab Saudi dan nentang kana kebijakan pemerintah. Nah di urang ge pan nu galak mah usad-usad anu di eta tah anu di sisi susukan gabung remet teh aya kasus Haur Kuning di Majalengka. Eta teh gara-gara aya ustad anu maos kitab bahwa pajak teu meunang. Dina bahasa Arab bah pajak teh muksu. Aya muksu teh basa urang memaksa. Wal muksu, jadi muksu teh pajak. Maka cek eta ustad sesuai nyunakeun kitab saenyana umat Islam teu meunang dipajak. Baheula di zaman Maharaja rame keneh eta. Dilaporkan ke Koramil, akhirnya diserbu etah. Pesantren leutik atau di sisi sesukan diserbu ku tentara. Nah jadinya ramai diceritakan, akhirnya masih emut di zaman Pak Beni Murdani ngumpulkan Pak Haji ulama sajawa barat, ulama sajawa barat kumpulkan di Bandung. Dongkap putusan tah tentara bukan nama desmawat atau desmodar katanya. Ngawakilan Babe Nurdan di Jakarta pidato dengan gagah ngatu. Wah, leungeuna muter. Jadi tapi ujungnya make dalil. Marilah kita bangun bangsa ini sesuai dengan firman Tuhan di dalam Al-Qur'an. Hablum minallah wa hablum minan nar. Ya. Bagaimana kita dengan yang maha kuasa dan bagaimana dengan manusia? Beres-beres ku ajudanana di harewasan Pak, bukan minanar minannas. Hablum minallah wa hablum minannas, bukan dengan eskan dekat geser aja lah. Aya hablum minallah wa hablum minannas. Aya de pejabat anu pidato. Aya sanu para ulama, para zuama gitu kan. Ulama zuama. Jadi ulama zuama ai ulama mah pimpinan informal, ai zuama mah pimpinan formal. Kulantaran jauh ka pasantren teh para ulama, para juzama.
zu'ama jadi juz'ama. Datunya orang itu ya, lempeng. Astagfirullah. Nah diurangnya sudah mulai. Nah upami Allahumma sadda'a ia anu ngajadikan batur jadi keras jing kencang. Anu ngajadikan batur jadi teroris gitu lah. Padahal orang kedah emut bahwa Indonesia itu sanes negara Islam. Tapi Indonesia menegara naon? Negara Pancasila. Ini kan dasarnya Pancasila lah munjikan di Arab, anu dasarnya Quran sarang hadis. Baru di Indonesia mah teu bisa popolo. Wah, kudu make hukum Islam, gak bisa. Hukum Islam di mana? Coba di orang aya kapungkur kantos di Tasik baheula keur ribut syariat ya syariat. Di Cianjur aya gerbang marhama syariat. Teu kumaha bisa ngajalankeun syariat Islam. Terkadang ketua pengadilanna jaksana beda agama, polisina beda agama, teu kumaha mah sinkrona teu pandai ngajalankeun hukum teh kudu ku pemerintah. Teu bisa ku sorangan. Lamun ngajalankeun hukum ku sorangan, ya Indonesia bisa hancur. Aya nu ngabunuh hari ku aya bunuh deui. Moal bisa pembunuhan tengke. Kudu ku pengadilan eta dinyatakan bener ka dia membunuh. Kudu pengadilan anger kudu nagara. Nah, di urang teu kudu pepeleukeut nya nagara, nu penting mah urang mah simpen dari ibadah ka Allah. Di urang mah negara laki lamun ningalikeun batur beda agama tong kageh. Hartina batur teh jang kangeng hidayah ti Allah. Tinggal urang we geus meunang hidayah sing bener. Salat sing bener, puasa sing bener, kitu nya. Toh puasa ge urang kabari megegebegan, aduh kemis isuk kan geus kemis teh kan. Jadi urang geus sabaraha kemis tah. Kemis Jumat Sabtu. Ahad Senin Selasa Rabu kemis. Jumat lebaran. Ini juga itu. Isukan mulai kunut isukan. Ana tanggal sabaraha 15 ya, nah. Ya, 15 ya, nah. Urang tinggal di Arab di tanggal hiji kunutna. Urang mah karek isukan geus. Urang karek isukan di Arab tanggal hiji kunutna. Jadi kembali deui ka nu tadi. Sing saha jelema anu neangan ilmu lain karana Allah, maka falyatabawwa maq'adahu minan nar. Doa lauhan Rasulullah, engke di akhir zaman bakal aya jelema anu tafaqquh fiddin, jelema anu ngaji Quran. Tapi ilmu nak jeung ngaji Qur'anna teh lain keur pagahkeun ka batur, lain supaya amalna manehna alus, kan keur kitu we supaya deket jeung pejabat. Maka ketika urang deket jiga kitu, dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paling urang kabagian cucukna atawa lamun ngadeukeutan anu kahuruan mah cenah urang teu sarua jeung naon kitu kabagian mehong mangke. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama, sing saha jelema anu nyar ilmu, man ta'allama sarfal kalam, gitunya, man ta'allama, sing saha jelema anu nyar ilmu sarfa teh atana pi sarfa sarfal kalaminya, man ta'allama sarfal kalam liyasbiya bihi qulubar rijal awin nas lam yaqbalillahu minhu yaumal qiyamah sarfan wala adla. Sing saha jelema anu neangan ilmu bicara, neangan ilmu debat, supaya orang bisa hebat debat jeung batur, supaya batur nuturkeun ka urang kabeh. Sarfal kalam, ma makna sarf? Jadinya sarf istakmalahu di hanap ayata atanapi lias biya bihi, ma makna lias liya khuda bima jami'i qulubihim. Jadi kurang mah supaya jelema hatena condong ka manehna kabeh. Maka lam yaqbalillahu minhu yaumal qiyamah,
Mual nampi Gusti Allah ti eta jelema kana ilmu na di yaumil qiyamah. Lam yakbalillah mual nampi Gusti Allah minhu ti eta jelema yaumil qiyamah dina poe qiyamah sarfan wala adla. Sarfan tadi dia disebutkeun taubatan wa nafilah. Ai adlan pardon. Jadi ibadahna nu pardon nu sunat mual ditampi ku Allah. Numari dina ilmu mantek waqala an-nawawi qala ba'dhumnya yang bagi ayo kana rawi harrama Imam Nawawi mengharamkeun tah kana urang diajar ilmu debat kumaha debat carana supaya tapi kalau Imam Ghazali disebutkan hujjatul Islam. Kenapa? Margi Imam Ghazali hidupnya di zaman filsuf. Semuanya orang menuju berfilsafat di zaman Imam Ghazali. Maka Imam Ghazali dina fikih ngalih kana filsafat, tapi hujjahna Imam Ghazali tiasa ngalahkeun filsuf sadayana. Sehingga Imam Ghazali disebutkan hujjatul Islam. Wa an ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Tampi Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala kaifa bikum idza labisatkum fitnatan yarbu fiha as-saghir wa yahramu fiha al-kabir wa tattakhadhu sunnatan fa in bujirat yawman qila hadha munkar qala wa mata dhalik qala idza qallat umanaukum wa kathurat umaraukum wa qallat fuqahaukum wa kathurat qurraukum wa tafaqqaha li ghairi ad-din wal tamasat ad-dunya bi 'amali al-akhirah kaifa bikum idza lamisatkum fitnah dawuhan Rasulullah kumaha ke sikap aranjeun idza labisatkum fitnatun di mana kana asana labisatna di mana geus dipakekeun ka aranjeun kitu nya idza labisatkum di mana geus dipakekeun ka aranjeun fitnah jadi ceuk urang mah di mana geus keuna kamarana fitnah yarbu fiha as-saghir ngagedean dina eta zaman teh barudak nu laleutik wa yahramu fiha al-kabir geus parikun jelema-jelema anu karalot wa tattakhadhu sunnatan jeung geus dijieun fitnah teh kalakuan fa in hujirat lamun dirobah yauman dina hiji poe kila maka diomongkeun hadza munkar eta mah geus teu usum hadza munkar ayarquduna ruju qala ditaroskeun ka Rasulullah wa mata dalik iraha Gusti Rasul atuh eta teh terjadi na qala dauhanana idza qallat umanaukum di mana geus kurang jelema anu bisa dipercaya diriungan marane wa kasurat umaraukum jeung geus loba pisan pamimpin wa qallat fuqahaukum geus langka jelema anu ngarti kana agama wa kasurat qurraukum loba jelema ayeuna keur jaman tahfidz di mana-mana kitu nya aya tahfidz Quran bangga lamun bisa katalar Al-Qur'an teh di mana-mana tahfidz itu bari kalakuan astagfirullah coba dina TV ayeuna lamun di RCTI teh teu aya tahfidz urang kali teh kan dijadikeun kabanggaan dijadikeun kehebatan henteu aya ngarobah kana kalakuan saeutik oge engke di mana geus jelema anu ngarti kana agama saeutik kasurat qurraukum geus loba jelema qori-qorina wa tafaqqaha li ghairi ad-din terkadang ngaji agama lain keur agama wal tumisatid dunya bi amalil akhirah jeung ngala dunya ku pagawean akhirat anu mah segala rupa kan kudu jadi duit lamun teu jadi duit aya pasar diserin jamana eta gitu. Lain waktuna beda deui ayeuna mah zamanna sama zaman baheula ayeuna mah beda deui gitu. Eta teh ciri-ciri kiamat teh jiga kitu. Baheula mah kieu lah eta baheula sama. Ayeuna mah geus beda deui sama zaman modern ayeuna segala rupa ge. Teu make duit moal bisa ayeuna mah. Wa an Ali bin radhiyallahu anhu annahu dzakara fitnatan tankunu fi akhir zaman.
tampiti Sayyidina Ali radhiyallahu anhu annahu sayyidina Sayyidina Ali dakara fitnatan nguningakeun kana fitnah takunu fi akhir zaman anu bakal terjadi di akhir zaman. Faqala lahu Umar teras ngadauh ka Sayyidina Ali Sayyidina Umar mata dalika ya Ali iraha etah kajadian datangna fitnah ka Ali. Qala dauhan Sayyidina Ali idza tufaqqiha li ghairiddin di mana jelema geus diajar ilmu agama lain keur agama wa tu'allima al-ilmu bi ghairi al-amal jeung ilmu diteangan lain keur amal keuneu wal tumisati dunya bi amalil akhirah jeung ngaladunya geus ku pagawean akhirat ngaladunya ku pagawean akhirat di mana jelema geus ngaji ilmu agama lain keur agama neangan ilmu lain keur amal keuneun geus ngaladunya ku pagawean akhirat maka didinya fitnah bakal dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta teh diuningakeun di dieu wa taqaddama hadis Ibnu Abbas al-marfu fi wa rajulun atahu Allahu 'ilman fa bakhila bihi an 'ibadillah wa akhadha 'alayhi tam'a wa sara bihi thamanan fadhalika yurjamu yawmal qiyamah birijamin min nar. وينادي منادي هذا الذي أتاه الله علما فبخل به أن عباد الله وأخذ عليه طمعا واشترى به ثمنا وكذلك حتى يفرغ الحساب. Jadi hadis anu dia sesuai sareng hadis anu parantos diuningakeun ti payun bahwa jelema anu nyiar ilmu lain karena agama lain karena Allah lain keur amal keuneun geus pasti nu kitu teh didinya bakal diturunkeun fitnah ku Allah. Ayeuna zamanna mata kaina semakin loba penceramah jelema semakin daroraka pengajian-pengajian anu geus di mana-mana make naon eta ai baheula aya teh deuk pangawasan aya spanduk eta wah ini mah segala rupa dijieun-jieun eta ayeuna mah segala rupa dijieun-jieun teh eta fitnah geus deukeut kana kiamat kitu dawan Sayyidina Ali at-targhib bi nasr 'ammi wa tilalah 'ala al-khayr wallahu a'lam bis-shawab al-fatihah.